Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patepang dengude sareng pidangan dongeng Sundanya. Urang neraskeun hanca dongeng handaka. Satacan emang neraskeun hanca dongeng mugia anu ngadangukeun. Tiasa kahibur dongeng emang sok sanaos dongeng basajan. Oge aya dina kasehatan lahir sidarangan batinnya. Dilancarkeun segala rupina tong hilap di rojong kudi suruk kreb. Mangga supados teh jangkolong tingkana waktos. Urang sami-sami dangukeun kumaha lajeng nya careng ngadangukeun prung ah. Tepi ka majelis sararea bungaheun tetelah handak teh geus sadar. Mang Soleh pok gancang cacarita ditujukeun ka handak nu geus aya di majelis. Alah, tos sadar geuning jang. Alah. Syukur we ari tos sadar mah. Pugu sarada ge tos salempang. Ku kaayaan Ujang. Nah, naon caleresna anu karanapan ku Ujang teh? Pok atuh handak teh nembalan. Muhun mang. Alhamdulillah abdi parantos sadar. Ugur raosan maah. Tibra we mang abdi mah bobo. Aduh jadi kitunya lah. Muhun buku mang tos hariwang margi nu bobo teh lami-lami teuing teh kitu. Alah cikan-cikan ha. Dengaran apan kejadian anu araraneh Ujang? Andaka teh papanjangan manehna nembalanana. Tidak ngejelaskeun kejadian nu sabenerna. Ah, nya bobo we mang. Pangaranan anu bobo atuh. Tos ngawitan deui mang. Ngawurukan teh hatos beres ieu teh. Alah, pugu ge. Nya, acan beres jang. Ku sabab ayeuna mah geus aya Ujang jadi masalah keun deui ka Ujang. Sabab barudak teh jadi kalengitan gitu tah. Hayang diburukan ku Ujang puguh ge. Sok atuh teruskeun jang lah. Nya teruskeun. Oh, gitu mang. Nya atuh keun aina ku abdi barudak urang ngurukan. Ceuk handak ka harita manehna. Arek terus ngawurukan we para santri. Puguh we atuh rek diwurukan deui ku handak ka para santri teh bungaheun. Sabab ajengan teh kiwari geus cageur. Geus bisa ngawurukan deui. Asik euy. Pajengan tos tiasa ngawurukan deui. Nyanya lah. Ayeuna mah ku pajengan. Pajengan handaka lah resep tangtunaw ge lah. Bosan ku Mang Soleh malah ayeuna mah. Yoi. Tuh. Panaka geus ngamimitian tuh. Cek para santri bari berhatikeun ka handaka. Anu kadenge harita teh handaka teh cacarita. Alhamdulillah, bapa ayeuna geus bisa ngawurukan deui. Bisa ngariung dina kaayaan sehat walafiat. Ieu teu leupas tina pangriksa pangjaring mantena. Allah aja wajala. Oge pangdorong doa ti sararea. Bapa ngalaman kejadian anu memang ngahariwangkeun ka sararea. Tah. Bapa teh ngalaman sare nu cenah teh hudang-hudang. Kituna urang kudu nyokot pelajaran ti dieu kejadian. Pepeceh ka sararea urang kudu sadar salaku manusia. Tedaya tu upaya. Urang kudu salawas teling. Kakeresan umaha kawasa. Sabab usik diusikeun malik diobahkeun. Saperti hana nu karandapan ku bapa. Anu ngalaman sare rumayan lila. Meureun ieu hate kudu karandapan.
geus diatur we. Tah kitu. Sangkan jadi ibroh pikeun diri pribadi oge sakumna para santri. Yen manusia teh aya nu ngatur. Hirup jeung paehna kon kitu deui. Dina sagala rupana. Ngeunaan hal sare ieu. Matak kudu jadi pelajaran. Memeh urang sare salirana. Nyata sare teh gambaran paeh. Kukitina urang kudu sadar. Kudua urang kudu eling ka Gusti Nu Maha Suci. Urang teh moal salirana hirup di alam dunya. Ngeunaan sare eta. Luyu jeung katerangan dina surat Az-Zumar ayat 42. Tetela Allah anu nyekel nyawa manusia nalika maut jeung nalika manusia dina kayaan sare. Ku anjeunna ditahan nyawa anu parantos ditetepkeun waktu mautna. Geskeun nyawa manusia anu can waktuna. Ya salah sahijina nyaeta tah kitu. Jadi perkara nyawa mah teu ngaboga-boga. Nu ngaranna aja teu apa dimangsa. Pati teu apa diwanci ku kituna urang ulah boga rasa bakal hirup selanggeng salila di dalam dunya anu kasebut hirup kawengku ku waktu kapatok ku patokan umur tah ku kituna pepeujeuh ka para santri kabeh meungpeung urang dibere kasempatan keneh hirup meungpeung jagetan pikeun terus diajar hayu urang diajar demi kapentingan kasalametan dunya rawuh akhiratna. Kitu diantarana cara mah ditepikin ku handaka ka para santri. Atuh harita teh saterusna mah handaka teh ngawurukan diwe. Rupa-rupa kitab diajarkeun ka para santri. Sok rajeun deui diayakeun paheula-heula. Ngajawab pertanyaan. Lamun handaka geus beres ngabahas kitab naon rupa nu geus diajarkeun teh ditanyakeun deui sing saha anu pangheulana bisa ngajawab sok dibere hadiah ari hadiahna teh kalangkalan aya duit atawa kadaharan saperti buah-buahan hugu ge matak aneh eta hadiah teh diayakeun ku handaka ku cara anu teu ilahar teu kaharti ku akal da eta cenah ujug-ujug aya nyampak tiba atuh pikeun santri mah nambahan resep we nu aya loba anu kataji harita kaparengan waktu handaka mere pertanyaan si Odi harita nu pangheulana ngaco da eta cenah hayang hadiah. Manenami harep dibere hadiah buah-buahan anu saleger. Lamun seuk bisa ngajawab jeung menang hadiah terik dipake we cenah mah hugi ka Nyi Aisyah. Pok atuh handaka teh tumanya. Ayeuna bapa rek nanyakeun pertanyaan anu geus tadi dijabarkeun dina bahasan kitab. Sebutkeun rupa-rupa najis anu tadi ku bapa dijelaskeun. Cung. Pahala-hala ye. Anu bisa ngajawab jeung pangheulana bakal diberi hadiah. Oh, abi pak. Bapak. Namung pamileres jawaban abi panuhun hadiahna hayong buah anggur, pak. Tak itulah. Cek eta si Odi. Ngan kade jawabanna kudu bener. Lamun hayang hadiah anggur mah heuk ku bapak bakal ditadunan. Nah teh. Nyaeta najis teh aya tilu. Anu kahiji najis. Anu kadua najis mutawa mutawa sitoh. Anu katilu nama najis mu alah mu aduh oh deui deui mu alah mun apa mamal geugeu pak lah hilap deui aduh. Jika si Odi harita teh bari nepak tarang manehna poho ka najis anu katiluna. Atuh nu nyaksian para santri sejenna nyeleng sirikin kana kalakuan si Odi.
Sugan teh cenarek bisa ngajawab. Teh eta manis sumanget pisan ngacung pangheulana. Puguh we atuh si Odi teh eraeun geuk di diuk. Pok si Uceun baturna cacarita ditujukeun ka si Odi. Alah, manya teh rek bener atuh maneh teh euy. Anas meni katingali sumanget kitu ngajawab teh. Resa kirana can apa mah tuh ulah ngacung lah. Ih. Oh nya dah lah. Tadi mah ingat tapi nah ada padahal kurang hiji euy lah tata. Buka tilu na poho deui euy. Ah. Tah anu katilu na mah atuh euy najis mugaladoh kah. Maneh mah ah pohoan. Oh tah eta di maksud dewek teh euy. Deui atuh ngaradak poho lah. Tah eta ingat wae ka Nyai Sai kana hadiah lah. Padahal eta najis mugaladohnya euy. Najis anu pang najis-najis na. Seperti najis anjing atau babi tak itu euy. Jeung deui ka asup sungut na santri anu jeung sadikeun dewek euy tanu moyok ka dewek tadi. Teteh najis ta euy. Alah, nya Kang. Hanjakal atuh lah. Bisa ngajawabnya. Jadi hadiah teh lasut atuh. Oh, teu dina mah euy lah. Mun meunang hadiah teh rek. Dibikeun we ka Nya Aisyah lah, teu kitu mah hugi euy. Tuh Kang. Pahna Kang geus mere pertanyaan deui, tuh batur mah meureunang hadiah geuning balener lah. Alah. Kuring jadi hayang itu ah, rek ngacung we. Rek lamun jawaban bener teh, tangtu bakal menang hadiah. Oh, ya sok atuh sieu maneh. Ngan mun maneh menang hadiah. Yang dewek euy. Mun bisa mah minta hadiah teh buah-buahan tadi euy. Rek anggur, rek naon pokona mah. Engke hadiahna yang dewek. Ah, Kang mah. Uing geus yang hadiah tuh, Kang. Ih, kabeh demi kepentingan dewek euy, kudu setia kawan sia teh. Gajangan buru gajangan. Cek si Odi mah maksab ka si Uceun, pikeun ngajawab pertanyaan. Engke na hadiahna teh pikeun manehanna. Kadenge harita teh handak geus bere pertanyaan deui. Atuh si Uceun teh harita ngaregepkeun. Sabanehna teh ngacung we cenah rek ngajawab. Ayeuna pertanyaan anu saterusna. Najis naon anu pang najis-najisna di antara anu tilu? Tangtu jawabanna teh najis bukaladoh. Tah bapa hayang disebutkeun contona. Cung atuh si Uceun teh ngacung. Abi pandaka ada ngawaler yeuh. Sok Uceun. Lah naon jawabanana? Najis mugaladoh teh contona teh teh najis. Anu pang najis-najisna pangitanya? Nya. Di antara anu tilu teh eta najis mugaladoh teh najis anu pang najis-najisna. Naon contona? Gampil pajengan. Najis anu pang najis-najisna mah nyaeta najis anjing. Sokomo lamun eta anjingna teh main serong. Terus gaduh anak deui. Anjing, eta anjingna teh anjing jadah tak itu. Janten eta lah contohna teh. Ngadenge jawaban si Uceun, puguh we para santri teh pada nyeungseurikeun. Sok sanajan jawabanna teh bener, tapi eta cenah aya leuwihna. Beut disebutkeun anjing anu main serong, terus boga anak jadah segala rupa. Pok atuh handak teh harita ngagebes ka para santri anu raribut. Cap. Ulah raribut, jawaban si Uceun bener. Ngan eta perkara anjing serong mah nepikeun ka boga anak jadah. Eueuh hubunganna. Alah, luhun atuh ari laras mah. Disim abdi teh ieu lah. Hoyong. Si Uceun teh bingung ngarek pok. Sabab ari kahayangna mah hadiah teh jang manehanna, rek menta we sakumaha kahayangna. Tapi kapanan si Odi teh mamaksa, pikeun mah teh hadiah teh mangrupa buah-buahan. Anu kawas buah anggur. Hasok. Naon bejakeun? Ih, gajang bejakeun euy. Hayang anggur kitu hayang anggur. Kapanjang dewek si awas ya, Uceun. Cek si Odi harewosan ga si Uceun. Sumuhun. Pajengan abi mah hoyong buah anggur lah. Atuh harita handak ka teh ngadenge pamenta eta
Si Ucen nyanggupan heuk. Ari haya ku bapa bakadi tedunan. Dekung sila handak ngusi wal ngaluarkeun anggur tina balik kampretna. Ukur sakilat anggur teh geus aya dina cekelan leungeuna. Kuku we atuh harita si Ucen ge colohok. Kaget mata si meuteun. Tetela buah anggur teh katingali seger keneh. Song diasongkeun. Yeuh, ya buah anggurna. Sok cokot ka dieu. Laras ieu teh. Pajengan. Asli teh asli. Bisi teu percaya sok ilikan. Ieu anggur masih keneh seger. Ieu bawa. Ih, kacang. Cokot. Nya Kang. Jung atuh hareut si Ucen cengkat. Saterusna mah mawa eta hadiah buah anggur. Alah. Nuhun we atuh pajengan. Gap anggur di tampanan, geus kitu mah dibawa diwe ka tempat diuk. Atuh saterusna mah handaka manehan di anu sejena ka para sandri. Loba para santri anu bisa ngajawab, aya deui para santri anu salah jawabanana. Anu meunang hadiah ku alatan jawabanna bener-bener barungaheun. Jeung kataji ku kahebatan handaka. Anu bisa mikmere hadiah ku cara anu teu kahareti. Geus beres matanya jawab handaka teh nutup eta majelis pangaosan teh. Ayeuna dicukupkeun lebih ka dieula. Isuk. Tah. Omat manaon rupa anu geus dijelaskeun ku ku bapa. Kudu di tengetan. Ditolak deui. Ngarah ulah nu bikin kapoho. Atu ieu pengajian dicukupkeun anu ka dieu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atu harita para santri reang ngajawab waalaikumsalam cenah. Geus kitu mah handaka teh ninggalkeun majelis. Mang Soleh anu ngabandungan eta kajadian manehna ge kokodeg bisa pisan cenah handaka teh dina ngaburukan para santrina. Ku cara kitu para santri teh jadi sumanget jeung jadi resepeun dina narima ajaran-ajaranana. Adah hebat eta jangan handaka lah. Alah nya meureun make elmu tah. Bere hadiah ku cara anu teu ilahar lah. Kawas sulap we tata. Maklum wadalan pasantren ti alam jin. Alah mun kuring bisa kitu lah. Rek ngaluarkeun naon we tina balik baju teh lah. Sakara kahayang we meureunan. Cek Mang Soleh barang handak nyamperkeun harita teh Mang Soleh teh ngaranjuk. Dewasin sama keur ngahuleng. Kunaon mang bet nahuleng. Aduh henteu aden lah. Hei Ujang. Cumuhun mang teh nepikeun ka kaget nargi nembe ka jadian teh Ujang. Rupina sok biasa na kitu panginten. Enya mang. Pami abi ngawurukan atawa ngawurukan bara santri beres ngabahas kitab teh sok aya acara tanya jawab. Nya ku abi dipasihan hadiah. Enya mangging aduh kan kaget na teh eta hadiahna bet aneh kitu tah. Bet nyampak aja dina balik baju Ujang gitu tah. Ah. Eta maka monesan we mang. Enya warisan ti Ki Jalu. Ah. Alah. Ayo mang ah. Ieu mah urang reureuh yeuh buku geus caka. Ngajakan ka Mang Soleh balik we ka pondok atau ka kamarna. Pikeun reureuh saheulaanan. Aina urang kocapkeun di si Odi jeung si Ucen anu barali ka ponokna. Atuh si Odi bungaeun sa si Ucen teh meunang hadiah marupakeun buah anggur sakumaha pamentana. Pok si Odi teh menta eta buah.
Oh, kadeukeun sia teh buangun euy. Udah wae rek dibikeun ka Nyi Aisyah. Alah, Kang. Heuh nya teh sok bawa atuh lah. Ari nama uing terek menta hadiah sejen lah. Tapi da, Akang memaksa wae hayang hadiah buah anggur. Matakna lamun hayang hadiah mah kudu bisa ngajawab atuh, Kang. Ulah pohoan. Udah. Tapi sebenarnya mah teu pohong, eta mah gara-gara duh. Gara-gara ingat wae ka Nyi Aisyah jadi kawur pukuna. Ngeruskeun wae awewe jadi kitu tah. Ilmu teh hese nerap lah. Ih, atuh da penting euy. Siapa dewek teh kapan? Dewek mah telat pesantren teh. Oh, jadi pabulit jeung hayang kawin yeuh. Ah, nyatu juga lah. Kedabikeun tah ieu anggur teh. Cek si Ucen wali ngasongkeun eta anggur ka. Si Odi ka patu ditampanan. Geus kitu mah si Odi teh leos we rek ngajug-jug ka imah. Ambu salamah rek nepungan Nyi Aisyah. Rek mikeun eta buah anggur. Sajajalan manehna bari heotan. Sabab geus boga pamahugi. Tangtu we cenah Nyi Aisyah teh bakal bungaheun. Dibere hadiah ku manehanana. Alah Nyi Aisyah. Ieu Akang dangdut datang yo bari mawa hadiah jang Nyai. Alah, ieu buah mani seger kieu. Duh, bisaan pahandaka. Di mana ngalana nya ieu duh. Buah teh mani seger kieu, cikana mangasaan heuleuy dieu. Isi buah palsu. Isi anggur teh palsu yo. Cek si Odi harita manehna panasaran ku eta buah anggur. Atuh dipetik hiji langsung dia camue di asaan. Luduh, guna ieu amis. Aduh. Alah. Tela asli euy, lah asli. Alah hayang bisa kawas pahandak kitu duh. Jikeun lamun rek mahugi atawa rek bura bere ka Nyi Aisyah teh gampang, tinggal ngodok we kana bali kampret. Alah emun naon nya. Ceuk eta si Odi manehna bari leumpang we. Bari eta buah anggur teh dicecekel. Teu sadar manehna teh di luhureun tangka ieu nu merhatikeun. Utayalian di silimau. Reka mana ta si Sodi teh? Memawa buah anggur. Ah. Kawas-kawas anu rek. Ngacuk-cuk imana Nyi Aisyah. Masalah si eta mah. Rek ngadeketan di Nyi Aisyah. Rek mereta. Buah anggur meren. Hak siya. Ku aing. Dihereyan siya. Ta si jelma pupujian teh ta. Lainnya diajar kala nguruskin we. Awe. Cek si Limau hari tete bari ngagaya bag. Nutur eka si Odi. Barang si Odi ngges tepi ka pakarangan imah. Langsung we hari ta muruk ka panto. Sekitu maka ketrok. Assalamualaikum. Cek si Odi. Loh, kemana nya uah nu nembalan? Rejar rok itu keur piraku weh kieu geus sarare mah. Jak si Odi sabab ti ceuro imah teh. Can aya nu nembalan. Halik sia. Memeh Nyi Aisyah kaluar. Ku aing eta buah anggurna bakal diganti heula. Atuh harita si Limau manehna teh. Ngabutkeun dampalegeuna. Dikanyahuan eta anggur nu dicekel ku si Odi teh geus rubah. Geus robah geus lain anggur deui, tapi jadi cecenet. Pikeun si Odi mah teu sadar. Katurug-turug kaburu aya nu ngulutra kaluar taya lian ti Nyi Aisyah. Aya Kang Odi geuning. Ada naon Kang? Bade masihkeun buah-buahan kanggo Nyimas. Atur lumayan we ieu mah. Memanawi kakak-kakak anggo. Cek si Odi bari song rek ngasongkeun nu dimaksud mah buah anggur. Barang diasongkeun harita Nyi Aisyah teh. Maneh langsung we cacarita deui. Abi mah teu resep buah nu kieu atuh Kang. Ieu mah cecenet geuning. Teu resep. Cecenet. Si Odi malohok.
manehna teh teu percaya ku tetinggalianana. Sabab sidik harita nu dicekalna teh mangrupakeun cecenet. Aloh, dada Akang mah rek masihan anggur nya, Mas. Tetapi naha jadi cecenet. Abi mah teresep nu kieu atuh Kang. Mangawe ieu mah tuang ku Akang nyalira. Punten sih. Ceuk Nyi Aisyah. Manehna teh bari ngaleos diwe asup ka gebruk pantor ditutupkeun. Atuh si Odi ukur ngahulang we. Manehna kaget jeung bingung. Nah, cenah buah anggur teh jadi cecenet. Oh, doh. Jodoh teh aneh yo. Tah. Anggur jadi cecenet. Alah. Aing wirang we ieu mah. Aduh, nah bet jadi kieu yo. Mohal kitu tetinggalin aing. Cekan cek eta si Odi bari kikisi kana panona. Tapi sidik nu dicekalna teh cecenet. Am diasaan. Loh. Cikan ulang asaan yo. Atuh am dihuapkeun dikayem. Pi. Pait deui jeung aloh. Cecenet atah keneh mah jadwal teh. Aloh. Lung atuh cecenet dialungkeun bari ngaleos ninggalkeun eta imah. Cacacalan bari kukulutus sabab maksudna teh teu laksana. Eta cenah buah anggurna teh betrobah jadi cecenet. Eleuh mitra, waktosna parantos teh nya kapancagala urang dugi ka dieu heula nya. Urang teraskeun dina seri anu salajengna tumang saleunan undur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak.